Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Ayyuhal ikhwan wal akhwat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La tulhihim amwaluhum wala auladuhum an dzikrillah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam jaddidu imanakum. Qalu kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Qala bi kasrati qawli la ilaha illallah. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para sesepuh sadayana, para petugas kasucian jiwa ngalangkungan metode toriko qadiriyah wa naqsabandiyah anu tos biasa diudawamahkeun, anu parantos nertibkeun acara ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, tambih tawassul mangkobah kum sadayana jamaah, sadayana rawuh di haplah mubarakah. Mudah-mudahan sadayana dibarokahkeun kasehatanna, dibarokahkeun yuswana, dibarokahkeun putra-putri soleh solihah, dibarokahkeun rezeki dohir miwah batin, kalayan barokah ibadah taat dzikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala, sehingga urang dina titik terakhir jam tayang aksi kumlenang di alam pawayangan ieu ngemban tugas di hadirat Allah anu diakhiri tugas hirup urang pisah raga jeung badan. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun piala nu agung, piala termulia terabadi nyaeta husnul khotimah bi mu'jizatil Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin ikhwan wal akhwat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadayana dipasihan kapercantenan kumantena kedah ngamudawamahkeun kalimah hak, kalimah thayyibah, kalimah iman, kalimah Islam, kalimah ihsan, kalimah takwa, kalimah tauhid, kalimah rahmat, kalimah miftahul jannah, la ilaha illallah. Salah sawias pilihan Allah anu diabadikeun ku Allah, dina pilihan anu dikhususkeun ku Allah, henteu kasakumna hambana dipasihkeun ieu pilihan, sabab pilihan anu ku Allah diaturkeun ka salira sadayana, pilihan anu memang prerogatif mantena, keputusan katangtosan mantena anu khusus, nikmat Allah anu bersifat Rahman Allah anu ku Allah dihaturkeun ka sakumna makhluk Allah, sapertos Allah ngahaturkeun bahagia aku melenang di alam dunia, nikmat bercengkrama di rumah tangga, nikmat meraih berbagai cita-cita anu parantos dihaturkeun ku mantena, kalayan nikmat gerak jeung calikna, kalayan hasil tina ikhtiarna eta walatra ku Allah dihaturkeun bade ka mukminin mukminat, bade ka non muslim walatra eta ku Allah diaturkeun ka sadayana hamba mantena. Itulah Allah Maha Rahman.
dina rahman anu eta ku Allah dihaturkeun deui di akhirat. Maka anu dihaturkeun ciri di dunia anu tembus bakal ke akhirat nu mana? Anu hiji nikmat teu aya tandingna, hiji nikmat nu teu aya wateswangna nyaeta nikmat anu kumantenna disandarkeun ka kaagungan mantenna, anu disandarkeun kana kamurahan mantenna, anu disandarkeun kana maha welas asih mantenna, saena sifat-sifat mantenna ta'alluq. Maka dihaturkeun ka hambana, hamba dina jasadiahna dihaturkeun lisanna kedah ngagungkeun mantenna, dina qalbiahna dihaturkeun aya nilai anu aktif berhubungan ka anjeunna nyaeta naon? Maka lillah yabqa. Naon-naon nu di jerona aya karena Allah yabqa kekal. Sakumaha pidawuh mantenna, ma indakum yanfadu wa ma indallahi ba. Naon-naon ukur sebatas di jerona hanya kepuasan nafsu belaka dalam ruh dan jiwa kamu sendiri wahai hamba manusia. Yang fadu musnah, hancur, hampa, hanya tinggal puing-puing belaka, termasuk akhirnya hanya mencapai sampah-sampah industri belaka ataupun limbah belaka. Karena nah ataupun yang fadu wa ma indallahi ba. Tapi naon-naon nu aya dina jerona, dina dasarna, dina landasanana karena Allah, maka ba kekal abadi. Kekal hamba panah disebat kekal tatkala si panah dibawa ku dat anu maha bako. Tatkala orang akan pisaha wae atanapi makhluk naon wae bersandar dina kalimah ba, maka kekal. Maka diimplementasikan melalui teori ataupun metode luncik bahasa Arab nama toriko, maka disebat we cara mendekatkan diri ke Allah jeung cara ingin mendapatkan kemahaabadian anu dianggap kudat maha abadi adalah abadi. Lamun abadi layak masuk surga Allah, lamun abadi layak liko bersama Allah. Nah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Diucapkan benar ucapanana, diingetkan benar ingetanana, dipikirkan benar pikiranana, digerakkan bener jalanna, dicicingkeun bener cicingna. Jadi obah jeung cicing bener aya dina nilai keabadian. Nah, maka melalui metode thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah sangat simpel jeung sangat fleksibel. Di samping simpel, fleksibel deui. Simpelna kalimahna jelas, ti mulai TK sampai kakek-kakek sampai prof ataupun kiai ataupun al-alim al-alam sama kalimahnya. La ilaha illallah. Itulah kalimah bako. Sandarkeun diri anjeun kadinya. Melalui metode thariqah maka dihaturkeun, dikir diucapkeun disebut dikir jahar la ilaha illallah. Terus sagala anu berkaitan jeung jasad anjeun, sagala anu berkaitan jeung pikir anjeun, sagala anu berkaitan jeung aktivitas anjeun selama anjeun berdasarkan eta maka positif, maka abadi, maka kekal. Maka nalillah yabqa wa maka nafi ghairillah yafna. Naon-naon nu lain nu karena Allah yabqa kekal. Naon-naon nu lain karena Allah yafna hancur. Nah, mudah-mudahan dina kaayaan urang hirup di alam dunia gembal tugas suci ti Allah nyaeta kedah ibadah, maka ibadah urang kedah yabqa, kedah kekal, maka ulah lepas tina dasar kemahabenaran Allah la ilaha illallah.
so kadinya kaitkan. Mudah-mudahan zaman semakin silih berganti, aya bingung, aya bunga, bahkan aya musim raharja, aya musim bahagia, aya musim sagala-galana dipermudah seperti ayeuna. Tapi kadang-kadang aya pertarosan deui musim wabah, musim panyawat, aya oge musim bunga, aya musim bingung. Tatkala tetap bersama Allah di jalan Allah menuju Allah ya buko. Muali sia-siakeun ku Allah, muali memorekeun gawe anjeun, muali memorekeun bingung anjeun, muali memorekeun bungah anjeun. Tatkala anjeun selalu berhubungan jeung Allah, sadar jam tayang tetap aya waktuna, kontrak hirup tetap ada akhirna, tapi anjeun mecekil mawa bekal ka ditu anu abadi. Mudah-mudahan amin. Sehebat apapun vitamin yang masuk kepada diri kita untuk menimbulkan imun dalam diri kita, kekebalan tubuh, sehebat apapun kemewahan, kemenangan, represesi nu aya dina diri urang, cakan hirup geunah dina diri urang, bahagia ka ditu ka dieu, sungguh tidak akan mengurangi jatah umurmu dan tidak akan menambah jatah umurmu. Tetap geus waktuna balik baka bege balik. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bager di mana ajal geus datang maka anjeun teu kolot teu budak, teu kaya, teu miskin, teu keur bingung, teu keur bungah geus waktuna maka bege balik. Dilalajokeun kan ka urang ku mangrupi tanda-tanda keagungan Allah. Sabaraha dulur urang utus bayunan urang sadayana. Ternyata si kaya, si miskin, si pinter, si bodoh kabeh sama di hadapan Allah. Keur ngengitkeun ka urang tatkala pisah raga jeung nyawa mambana buktina geuning. Kanyataanna teu reng hapranyug, henteu gerak. Jangankan lari, jangankan berlari, satu jari jemari pun tak mampu dia menggerakkan. Ternyata lain milik hamba. Kehebatan, kekuatan, kegagahan, kekayaan, ternyata lain mata nganterkeun. Semakin kebal, semakin langgeng, semakin kuat, ternyata tetap semakin mengurangi, semakin kurang. Beak buktina terkujur kaku beku, berkina hampa sirna teu usik teu malik. Ibak oge dibakan batur, salat oge disolatkeun batur, akhirna di ruang batur. Da ti kamari da geus ku batur. Make baju genang batur, make senal genang batur, make celana genang batur, hayang katempo ku batur. Rasa bunga teh sok dimacik batur, wah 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 hebat cik batur eta ge. Padahal urusan hirup urang antara batur jeung batur itu sosial kemanusiaan, tapi ukuran hirup urang antar cik batur pro ataupun kontra ataupun apapun, sebenarnya urusan hidup kita bukan jeung siapa-siapa, tapi urusan hirup urang mah diri urang gaduh kewajiban ngemban tugas ibadah ka Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ternyata tatkala dikir diaplikasikan sehingga menebar di pikir urang, nyambung kana ruh urang, ngarelai kana rasa urang, gerak dina seluruh latifah tur istilah toriko. Mungkin geus bergerak dina sakumaha kaayaan hirup urang, gerak jeung diam urang, maka ternyata hirup urang teh sabenerna mah hubungan antara makhluk jeung khaliq. Lamun geus kitu mesti aya dina tanbih tadi dibacakeun. Cik tanbih kumaha tadi? Anggur mah buktikeun kahadian cina medal tina kasucian. Ta eta implementasi eusina akhlak dina penjabaran kebenaran la ilaha. Kadituna sing asih ka jalma nu mika ngewa ka maneh. Naon sababna? Sabab bisa jadi urang dipika ngewa, bisa jadi urang dipika resep. Kan urusan hirup urang lain jeung nu dipika ngewa. Ngan urusan hirup urang lain jeung nu dipika resep. Sabab urusan hirup urang mah urang hamba anu wajib ibadah ka Allah, Allah anu disembah ku urang. Da ukuran hirup urang mah urang sareng Allah. Sabab urang rek balik ka ditu anu aya naros bakal dipertaroskan. Dari mulai gerak apapun urang bakal dipertanyakan ku Allah. Maka hakikat hirup urang lain jeung pembenci, lain jeung pemuji, tapi hakikat hirup urang jeung la ilaha illallah. Kadinya mudah-mudahan ku Allah diaturkeun amin. Maka Syekh Sultan Aulia sok amalkeun, amankeun, lestarikeun kalimah ku Rasul dihaturkeun ka anjeun kan afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha. Sok bawa ku anjeun bekal di mana we anjeun eta teh kalimah takwa.
Kan sahur Allah di surah Al-Baqarah, wa tajawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Babeklan aranjeun. Ngan bekal numpang alusna naon? Takwa. Kalimat takwa semua sudah mempopulerkan. Mudah diucapkan. Tapi mana barang? Supaya kita bergerak dan diam dalam ketakwaan, maka Syekh Sultan hasil menerusuri sakumaha pidato Allah sareng Rasulna, amalkeun, amankeun, lestarikan la ilaha turina hokina hirupkeun antangkeun keur ngahubungkeun urang ka Allah. Da urang teh bakal nyorang ka diri urang teh aya bingung aya bingung. Jang bebeja urang ka anjeun. Ngara aya nilai adu belajar urang. Kadang-kadang teu bisa nyaritakeun ka pamajikan, teu bisa nyaritakeun ka budak, teu bisa nyaritakeun ka tetangga ka bahaya. Sedangkan kabeh Islam itu merespon, mana atuh? Kudu ka mana atuh? Bingung ieu adu lajeng. Semakin ditekan semakin tak kuat. Ka mana? Allah bageur. Nu maha ningali, nu maha ngopi. Maha ningalina Allah nu nyumput jeung terang-terangan. Maha uningana Allah di mana wae anjeun ayana Allah uninga. Sok kadinya. Tatkala Bapak ikrar bil lisan, tasdiqum bil qalbi, cik bahasa tauhid. Terus diimplementasikan ku toriko, diucapkan la ilaha illallah, diingatkan ku hate, tulunya liar kana rasa eta makrifat. Maka tatkala hirup eta tilu unsur dina jiwa jeung rasa jeung jasad manusia, maka eta manusia selalu aktif berhubungan jeung Allah. La ilaha illallah. Adu belajarna Bapak, bingungna urang, bungahna Bapak abadi di hadapan Allah. Kemenangan, kemuliaan, keabadian. Ya Allah, mudah-mudahan abdi sadayana ulah dipangsiunkeun tina dikir ka salira. Amin. La ilaha. Sabab naon teu bisa ngurangan, umur abdi teu bisa nambahan. Tetap jatah hak salira, prerogatif Allah. Tetap berapa ribu ulama, berapa ribu para nabi, bahkan 124.000 nabi dan rasul secara jasadiah syariat aranjeunna parantos ngemban tugas kemuliaan begitu agung, meninggalkan amanahna, meninggalkan pesan-pesanna, meninggalkan syariatnya. Tapi secara fakta yang namanya hamba tetap hamba, Allah tetap nu maha kuasa, tetep dilalajokeun ka maha sampurnaan Allah. Maranteun age secara jasadiah nama wafat, tapi nilai ruh kebenaran nama tetap abadi. Berapa pengusaha yang sukses, berapa raja yang otoriter ataupun yang baik sukses, sekarang tinggal cerita. Tidak ada satu raja pun yang diabadikan oleh Allah. Maka oleh karena itu, fafirru ilallah, cepat kembali ke Allah. Wattabi sabila man anaba ilayya, sok tuturkeun bageur tuh jalan balik ke Allah, tuturkeun. Itulah untuk kemenangan anjeun. Tuturkeun menuju Allah. Wattabi sabila man anaba ilayya, summa ilayya marji'ukum. Nya ka Allah tempat marulang anjeun kabeh. Summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Moal dirugikeun cik bahasa urang, moal dimomorekeun pa unabi hukum kayak ku Allah diaturkeun. Didugikeun deui pada melan urang. Pada melan ruh, pada melan rasa, pada melan hate, pada melan dohir. Pa unabi bima kuntum ta'malun. Anu ku aranjeun kabeh dibuktikeun, diamalkeun, digawekeun, digerakkeun, dihaturkeun ku Allah. Nah, melalui dikir jahar, dikir hopi, sabab gawe urang loba bohong daripada jujur, sabab gawe urang loba salah dibanding soleh. Dengan zikrullah maka Allah mangrupikeun ngadohirkeun karunia nanu abadi di dunia di akhirat. Ku sabab anjeun nyantelkeun diri ka Allah kadat nu maha abadi, maka ampunan pangheulana ku Allah diaturkeun. Amin. Wadzakirinallaha katsira wadzakirat a'adzallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Pamaget istri anu sering eling ka Allah, intina ngucapkeun la ilaha.
Kaditu nama sadayana kalimah thayyibah nu aya dina Quran. Sholawatna kaditu eta kalimah thayyibah dikir ka Allah. Wadzakirina Allah katsira wadzakirat a'adallahu lahum nyayogikeun Allah lahum kadakirin jeung dakirat. Pertama maghfiratan ampunan. Sadar lo masalah urang? Sadar mata la ilaha. Berarti la ilaha illallah bapak keur tolabul maghfirah. La ilaha. Sadar urang hidup di dunia sementara, di akhirat masalah mana-mana. Salilana sadar. Mata nu kadua ajron adzim. Tos maghfiratan wa ajron adzim, pahalan agung. Tos ampunan Allah maparinkeun ridho, tos ridho Allah maparinkeun rahmat. Itulah hakikat kesuksesan hamba anu diberi tugas ku Allah, nyaeta tugas suci kudu ngabdikeun diri ka Allah, ibadah ka Gusti. Eta sukses nu sejati. Sakumna lain eta sadayana adalah penopang, adalah aksesoris. Tapi inti yang sejati adalah kemenangan yang sejati adalah mentaati Allah dan Rasul. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Siapa saja, laki-laki, perempuan, pengusaha, penguasa, pejabat, rakyat, para cendekiawan, para ilmuwan, para pakar ekonomi, pakar politik, siapapun manusianya. Wa may yuti'illah, yang benar-benar taat kepada Allah, wa rasulahu dan Rasul Allah, faqad faza, maka yakin teman mendapatkan kesuksesan, kebahagiaan, kemenangan. Faza, fauzan ditaukidi, fauzan kebahagiaan, kesuksesan, azima kekal abadi. Ya Allah haturkeun ka abdi sadaya, amin. Bihaqqi la ilaha eta panginten kumargi kitu sadar akhirna qalbuna dihirupkeun dengan zikrullah, akhirna tembus kana jantung, suruh murambah kana bayah, nyariara kana rasa, anu akhirna terekspresikan Allah sagala-galana. Tatkala bapak baca sholawat karena Allah, tatkala bapak bekerja di jalan karena Allah, semuanya ekspresi karena Allah. Apapun bapak pidatona, kumaha wae bapak orasikna, mesti akan menjadi karakter. Kalimah la ilaha illallah selalu masuk dalam bibir bapak. Rek dinu umum, keur bedah ilmu, bedah berbagai disiplin ilmu, akademisi yang lain-lainnya tetap akan terekspresikan la ilaha. Nah itu sudah disimpan oleh Allah untuk menjadi ciri karakter di seseorang hamba. Maka mudah-mudahan pas akhir hayat kita tetap itu terbawa, amin. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namu wa biha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin. La ilaha illallah. Nah, lamun tos kitu mah tos abus bade termasuk anu rek baca syair, rek maca nadom, karakter itu abus dina jiwa. Rek maca naon wae urang, rek baca itu ieu kabaca, mudah-mudahan walau diaturkan. Bersyukurlah atas segala nikmat yang Allah berikan, karena itu semua begitu indah. Syukur asup dina hati, karasa ya nikmat sehat, karasa ya nikmat ngobrol, karasa ya nikmat muping, karasa ya nikmat bobo, karasa ya nikmat mam. Bersabarlah atas segala musibah yang menghampiri, karena itu semua tak akan lama. Tuluy sabar, naon da sementara, sedih sementara, bahagia sementara, sehat sementara, sakit pun sementara, salilana sementara. Sementara tilu poe gering sementara, tilu bulan gering sementara, tilu tahun sementara, da akhirat selama-lamanya. Oh
kadinya paingan pidau Allah ala bidzikrillahi tatmainnul qulub ya bager kanyahokeun ingetkeun sanyanya mungku dikir ka Allah hate anjeun bisa nyaman tentram sanyanya karena eling ka Allah puasa salat zakat munggah haji sedekah jariyah amar ma'ruf nahil munkar berarti jeung bermakna mungku eling ka Allah amal soleh segala perkara anu digerakkeun dicita-citakeun dihirupkeun kabeh berarti jeung bermakna la ilaha kabawa kabeh kadinya sakit sementara sehat sementara dunia sementara akhirat selama-lamanya hirup dak nu maha bako geus jadi panyarandean eruh kolbun bapa dak nu maha bako geus jadi ucapan bapa akhirna Allah ngabuka sir rahasia anu teu kapikir ti kamari teu karasa ti baheula ayeuna nyata dina kolbun jeung rasa bapa maha ayana dat Allah nu maha kawasa diinkisap ku Allah dibuka mukasafatul yakin terbuka keyakinan lain kur ucapan wungkul lain kur ucapan isapan jempol belaka bahwa Allah nu maha hiji nu maha rahman teh tapi benar dina jasa bapa aya teu pernah pisah rek waktu dahar rek waktu nginum rek waktu ka mana wae anu akhirna muayyanatul ghaib akhirnya jelas bahwa Allah nu maha goib terasa goib di hadapan Allah di hadapan hamba anu mayun ka Allah sabab ma'rifat dibukakeun hijabna ka eta hamba mukasafatul yakin muayyanatul ghaibi terbuka keyakinan terbuka jelas perkara nu gaib dibuka we asmaul husna ku bapa ad-dhahir al-batin ad-dhahir di mana wae cicing bapa dina ruh jeung rasa bapa di alam mughayyabah eta maka bapa henteu rasa pisah jeung dat Allah anu maha gaib di alam anu nemrak anu eksakta anu fisika maka ieu kabeh tiri wujudu hadihil makhluqat geus teu neangan deui dalil sabab ieu perkara anu dohir nampakna dohirna Allah nu maha ngadohirkeun la ilaha kaifa yutasawwaru ayyuhjibahu wa huwa adharu fi kulli syai'in wa huwa doharu fi kulli syai'in wa huwa terus kabaca kabeh rek kumaha bisa dibayangkeun Allah tidak jauh ti diri urang rek kumaha dibayangkeun dipikirkeun bahwa Allah teu dohir teu kaharti ku akal cik bahasa bebasna urang mah lamun Allah teu katingali teu kaharti ku akal lamun Allah jauh tina panempo anu ieu sabab ari Allah nu ngadohirkeun perkara samemeh dohirna sakabeh perkara kartos teh ku akal bingung tong diakalan teuing ku dikir beunangna la ilaha illallah kunaon matak dibahas dugi kadinya Ibnu Athaillah ngabahas dugi kadinya sangkan ulah mendudukkan bahwa Allah itu berfungsi dalam posisi satu tempat dina dunia syariat di hadapan umum bahwa engke papangi sareng Allah teh di surga gitu kan cik orang hakikatul hakikat memasihkan menyekat mendiskriminasi hak Allah yang sifatnya otoritas abadi dan absolut dan Allah pemilik semua alam Allah itu tidak tersekat oleh semua alam maka la ilaha illallah menembuskan rahasia geus teu bisa disekat hate jeung rasana lamun urang aya dina itikan bahwa Allah engke papanggih urang di surga sabab jasad urang anu dikaitkeunana diberi kekuatan ari engke mandi ditu tapi tetap walaupun apapun logika itu akan mendorong kepada kedekatan mujassimah ataupun musabihah maka tatkala thariqah menuju jalan Allah untuk membukakan semua disiplin ilmu mengenal Allah anu maha memiliki maliki yaumiddin
anu maha menguasai hari pembalasan. Jangankan hari sekarang, hari pembalasan pun milik Allah. Maka maliki yaumiddin ad-dohir al-batin, dunia dan akhirat meliputi kandungan ruh jeung jiwa bapa. Kene secara dasar secara umum eta aos ku urang ti jandarorina pahami ku urang, lain berarti ngadiskriminasi membuat Allah itu tempatnya di surga dina harti siganu Allah butuh ku surga lain. Eta tingkatan secara umum heula, dasar keur awal. Tatkala Bapak terus naik menuju Rabbukumul a'la, ku kalimah Rabbukumul a'la, ku kalimah bako, maka Bapak memenangkan kemenangan semenang-menangnya. Sabab Bapak diizinkan oleh Allah menemui Allah. Di mana? Di dunia ieu, di mana? Jeung di akhirat engke. Amin. La ilaha illallah. Eta sir. Tapi ari bahasa eta sapertos Abu Musa al-As'ari sadayana ieu tahapan cenah ti jandaruri eta tahapan naon Johar Tauhid teras naik kana Dasuki naik kana Tuhfatul Murid sadayana eta maksudna sami sadayana lain berarti mujasimah lain berarti musabbihah tah diteuleman dina kalimah ku kalimah anu ku aranjeunna dihaturkeun intina kalimah la ilaha anu akhirna ngabuka geus sabab naon sabab lamun urang ngadakwahkeun kur sebatas engke papanggih teh di akhirat sareng Allah engke di dunia orang-orang orientalis orang sekuler akan mengetawakan kita. Berarti kita memerankan keterangan agamanya itu hanya diembel-embel dengan dongeng. Jadi membuktikan ketiadaan Tuhan. Maka tatkala perspektif torikoh dijelaskan melalui amalkeun lestarikeun, menjawabnya sekarang, jangan dijawab nanti dengan kira-kira. Karena memang Allah tidak berpisah, karena memang Allah maha dohir, karena memang Allah maha goib. Disebut maha dohir, disebut maha goib karena dia pemilik goib dan dohir yang tidak ada jarak setitik noktah sedikit pun. Kartos nah, lamun bingung tong diargumenkeun dina harti teu diamalkeun, entos amalkeun engke rekam dina ruh Bapa. Karena la ilaha illallah itu akan mendidik Bapa. Wa yatalaqal ilmal laduni minal aliyil a'la. Kan la ilaha hikmatul kamilah, hikmah yang sempurna. Tatkala Bapak mengamalkan, Ibu mengamalkan, semua ikhwan akhwat mengamalkan, Allah sendiri yang akan mengilhami. Karena naon? Hikmatul kamilah. Biha dengan mengucapkan la ilaha illallah dengan lisannya dan diingatkan dengan hatinya, dirasakan dengan perasaannya, penuh dengan kemahabbahan, kemarifatan, ketauhidan, maka Allah sendiri akan terus membimbing, membukakan. Tapi bukan wahyu, wahyu sudah dicukup sampai para anbiya wal mursalin dan diakhiri Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Tapi ilham berlanjut. Yang ilham itu semuanya sumbernya dari kedudukan kemahabenaran Allah memberikan petunjuk, yaitu memberikan wahyu kepada Rasulullah. Bukan merubah, bukan mengada-ada, tapi rujukan yang Allah berikan kepada Rasul dijadikan rujukan oleh para salih, oleh para muhibbin, oleh para muridin terus. Karena nu nyontoanana Rasulullah, nu dicontoanana umat Rasulullah. Inti kalimatnya sama, afdalul ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Kartos tuluy la ilaha papangih kumaha akang kan Allah mukhalafatul lil hawadisi. Jadi atuh nyebut papangihna dina makna tauhid ma'rifatna lain papangih kunging ki glempang seperti urang reka Bandung kata sika Jakarta na. Papangihna lain ku mobil, lain ku kareta, lain ku pesawatna. Da lamun urang rek nyebut hayang papangih jeung Allah ku mobil alatna, ku pesawat alatna, berarti aya jarak jeung jihadna. Kartos
sedangkan Allah lain ukuran, lain diukur ku jihad jeung jarakna. Da Allah teu meunang nyebutkeun di hareup, di tukang, di luhur, di hanap, di jero, di luarna. Sabab eta kabeh lubar sareng Allah nu gaduhna. Da Allah mah maha meliputi sakumna perkara. Kartos luar jero tengikat Allahna, jauh deket cik ukuran meter jeung sentina, lain kabeh oge sabab eta mah makhluk Allahna. Allah mukhalafatul lil hawadisina, mung Allah nu ngamilik sagala perkara anu beda jeung sakabeh perkarana. Maka lamun ruhna teu wawuh ka Allah jeung rasana, salilana urang sepanjang jalan menuju Allah lempang, urang ku jalan kaki atawa naik bendi jeung kareta apina. Sursai dinali beuki jauh lempang, beuki sesat ka bina-bina. Tambah ilmu beuki kuat urang, lobana ilmu moal matak papangih jeung Allah na. Da hayang pangih jeung Allah nama wawuhkeun ruh jeung rasana. Ari badan mah dina nyareat urang patuh kana agama syariat perintahna, itu nu disebut rohmaniyah Allah dina Quran. La ilaha illallah. Henteu bingung lamun bingung dikir, lain ulah dipaksa ku otak. Kartos la ilaha illallah. Musnah di dinya mah urang yakin teu aya walakayana. Matak dina khotaman tuluy lobakeun bacaan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tatkala karasa mah nerekab nepi kana rahasia kalimahna la haula wala quwata illa billahil aliyil. Nyata bener ayana nu maha kawasa, nyata bener urang teh geuning teu boga daya jeung upayana. Sahebat kahayang urang, sahebat kakuatan urang, sahebat kakayaan urang, tetep bae moal bisa ngaleuwihan tina la haula wala quwata illa billahil aliyil. Anger we sekaya apapun bisul banjir bisa datang, sehebat apapun urang, permainan, persilatan, karate, judo, kungfu, sehebat apapun kecanggihan urang, kreativitas urang, sadayana, kegiatan urang, keahlian urang, tetep ngalalajokeun maha bener Allah nu gaduhna. Geuning balik urang taekwondo, balik urang silat, bagi urang fight, balik urang berbagai kegiatan olahraga urang. Geus waktuna kudu datang batuk mah tetep goh-gohina laras. Jeung teu bisa dicari ku urang. Teu bisa digunakeun ilmu nu ieu, anger we neangan deui ulang batur. Rek meuli konidin, rek meuli itu, rek meuli ieu. Anu akhirna didinya keur ahli makrifat pek gerakeun usaha ikhtiar anjeun rek meuli obat rek meuli itu, tapi hate musahadah nyaksi bahwa nu maha aya nu gitukeun nu kieukeun mung nyalira anjeunna. Nyambung we sahadat asyhadu alla ilaha illallah. Sabab urang geus ngayakin, maka musahadah ruhna nempo ku hatena, nempo ku rasana, nempo ku ruhna, nyaksi bahwa bener Allah maha hebat, nyaksi bahwa bener Allah maha kuat, nyaksi bahwa bener Allah maha kawasa, maha nyalira, maha kuasa, maha sampurna. Ngumpul deui kabehnya geus rumah sakitu. Kamana? Ya udah lobakeun sing kuat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terus bertaburan. Karena kalimat itu tidak tertutup oleh ruang dan waktu. Tatkala Bapak mengucapkan la geus musahadah, tatkala Bapak mengucapkan la geus mukafahat, la geus muayyanah, la ma'rifat. La ilaha illallah. Dah kamana beak we waktu jatah hirup di dunia. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut
wa biha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin. Na kalimah eta abdi hirup, hoyongna kalimah eta abdi maut, hoyongna kalimah eta abdi gugah di mahsyar. Maksud hoyongna kalimah lina lapad urang ngadekul kahartos eta mah bahasa cik bahasa kamanusan ngaranna teh pidairatil lisan wal akli kitu Syekh Abdul Qadir mah dina kitab Sirah. Lamun abdi ngabahasakeun kitu kalimatu haqqin alaiha nahya walena teh sanes maksudna kalimah bacaan lapad dina hiji anugerah anu ku anjeunna dihaturkeun nyaeta anu disandarkeun ku ruh jeung keyakinan Bapa hiji dat anu wajibul wujud anu nyiptakeun goib jeung dohir nu nyiptakeun sakumna perkara anu jenenganana naon lapadna Allah. Nah kitab Tuhfatul Murid gitu. Jadi urang teh nyembah ka Allah lain kana lapad, lain kana ucapan kalimah lapad. Tah tatkala geus dimakrifantkeun eta atuh teu pisah nyebut lapad. Oke, hate eta tujuan jalma teh kanu dijenengan ku eta lapad. Nyaeta dat laisa kamisli saiun. Anu teu aya hiji wae goe nu nyarupian. Nyaeta nu nyiptakeun sakabeh perkara. Anu nyiptakeun gerak jeung calik urang, bingung jeung bungah urang, anu jenenganana Allah. Anu nyalira mantena nu masihan nami ka para nabi teras ka hamba-hamba anu dikersakeun iman ka mantena. La ilaha illallah. Kartosnya jadi karena kalimah eta urang hirup, hoyong karena kalimah eta urang maot. Amin. Acik bahasa anu sederhana nama supaya saya enggak kapaham hoyong karena ridho Allah, hoyong karena rahmat Allah, hoyong karena ampunan Allah gitu maksud eta teh. Hartos da deui nu kagungan ridho, nu kagungan ampunan. Da mulai nu bisa ngahapunten iwati anjeunna kan wa may yaghfirud dzunuba illallah. Ngan dina bahasa makrifat mah geus ngarontok. Musahadah geus ngarontok muayyana, geus ngarontok sadayana ruhna kunaon. Cik berbagai penafsiran Ibnu Athaillah telah tapi Syekh Abdul Qadir Al-Zailani di samping pakar ilmu tasawuf sadayana tos masihkeun arahan jalan logikana ilmuna teorina Syekh Sultan mah ngahaturkeun tanamkeun gitu pelakeun eta teh sok da di nusanes teu disebutkeun talqinna dina kitab Iqadul Himam dina kitab Hikam henteu aya penerangan kedah talqin ngan kedah dikir dohir jeung batinna mah dijelaskan cuma Syekh Sultan mah langsung dihaturkeun talqinkan naon papatahkeun pelakeun nyamung eta sareng Quran nyamung sana. Jadi geuning Syekh Sultan kieu geuning Syekh Junaidi Al-Baghdadi kieu geuning Syekh Tolha kieu sawios Syekh Ibnu Athaillah kieu sawios sadayana ge sami rujukanna mah Quran hadis sadayana sami mung pamenak nuku Allah dihaturkeun benten-benten eta mana mina tajribah pengalaman Syekh Sultan kieu pengalaman Syekh Syarif Hidayatullah kieu pengalaman Ibnu Athaillah kieu tuluy ku salik mah diamalkeun dikir jahar dikir hopina kacanak sadayana istilah oge kartos Pak. Bapak teh can uninga istilah Ibnu Athaillah berbagai dina hikam, misal 200 sabaraha hikmah gitu. Tapi Bapak ngajalankeunna leres sakumaha Quran sareng hadisna la ilaha kacana istilah Ibnu Athaillah teh. Ngan bahasa istilahna geuning Bapak mah kieu, geuning ieu mah kieu sawios sadayana istilah cenah. Kartos Pak. Nah, Syekh Haji Abdul Muhyi aya ahadiyah wahidiyah wahdah. Syekh Sajili kieu amalkeun amankeun ku Bapak lestarikeun la ilaha illallah. Dicanak sadayana istilah kabeh ku urang hayo we hayang mariksa nu batur keur amal ieu amal ieu amal ieu ku urang hayang cik urang teh kudu amal teh sakumaha ieu kitab kabeh moal pernah sabab manusia tetap manusia pamanggih tetap boga pamanggih masing-masing mual bisa setiap istilah masuk dina diri seorang tapi inti kalimahnya sama cuma pamanggih beda-beda kartos
ngan rasana tetap sama, rasana tina berbagai disiplin teori kieu tak tong ka bobor teh nyo misalnya bapak geus diajar torikoh qadiriyah sabaniyah ger bapak yang diajar di torikoh tijaniyah atau satoriyah atau iskiyah atau gojaliyah jeung sabangsa ku bapak yang diamalkeun kabeh kalah muncrat mastaka bapak. Bapak teh yang enggal cager, bapak teh yang enggal leuwih ti batur misalnya dina naon-naon, bapak teh yang leuwih sehat jag-jag leuwih ti batur, tuluy bapak diparios ka berbagai dokter. Akur dokterna mah dokter umum. Walaupun berganti-ganti, bahkan ditambah deui dokter spesialis. Tuluy dibikeun ieu dokter ieu resepna ieu, dokter ieu resepna ieu, dokter ieu resepna ieu, dibawa kabeh resep ku bapak. Nu di dahar mana? Di dahar kabeh overdosis. Bakal ini pagedung laras pak la ilaha tapi nu di dahar ti dokter ieu mangga amalkeun heula coba karasan teu lamun karasa nikmat da tujuan dokter ieu akur supaya bapak teh sehat dokter ieu supaya bapak teh sehat arek nyirkulasi darah ku obat anu ieu kumaha cocokna obat anu ieu tapi tetap vitamina mah kitu keneh ngan penemuan cara meramuna ieu dikolaborasi jeung ieu dikolaborasi jeung eta mah tajribah pengalaman dokter masing-masing. Namun bapak nun hayang sok-sokan nempo kali itu kali kuring mah sababaraha dokter tuh resepna ge sabaraha puluh ngan geus didahar encan kabeh gah desok ieu mah matak jadi manfaat. Mangga tinggalian berbagai kitab tasawuf sadayana mungkin berbeda cara pengolahan jeung cara penerjemahan jeung cara penafsiran ieu kieu matak tafsir oge ratusan tafsir tapi rujukan intina mah sami sadayana nu sifatna dohir kieu nu sifatna batin ari nu sarua mah akidahna akidah sunnah wal jamaah. Nah, terus amalkeun lestarikeun geuning Kang dina torikoh teh kan sadayana ti Rasulullah tapi kunaon beda-beda namina jeung beda-beda cara mengamalkanana itu namanya tajribah kemahaluhuran Allah kamahasampurnaan Allah sareng anu dihaturkeun ka Rasulna maka sumberna lautan Rasulullah nu menakanana beda-beda mata terjadi beda-beda teu sawios beda-beda da sadayana ge ti Allah sareng ti Rasulna. Geuning silsilahna tadi nama Siddiqiyah anu dihaturkeun ka Abu Bakar Siddiq terus Khawajikaniyah terus Naksabandiyah sawios sami jalurna mah ti ditu da eta teh Siddiqiyah teh ya matak kunaon beda nami sabab beda kurun maka mursidna kumuhibinna kumuridinna dinisbatkeun ka mursid nu eta maka teras berapa tahun berapa kurun lamina eta nami nu dinisbatkeun ka Siddiqiyah ternyata di kurun tabiin kurun tabiut tabiin tos diganti Khawajikaniyah terus lami-lami diganti Naksabandiyah sawios. Dina Qadiriyah asalna Aliyah nu dihaturkeun ka Sayyidina Ali tuluy ka dieu tuluy berubah jadi Qadiriyah mung Syekh Ahmad Sohibul Fatajul Arifin Syekh Abdul Mubarak Syekh Tolah termasuk Syekh Khatib Sambas henteu ngagentos deui entos mudah-mudahan urang kacanak terus ka kiamat amin eta mah sawios la ilaha ari Syekh Mursid ngabingbing muridna dugi ka mana ari Syekh Mursid ngahaturkeun ngabingbing muridna dugi ka Lahutiyah tos di Lahutiyah maka memberikan kemerdekaan bagi sang muridnya maka tatkala eta mursid sudah kamil mukamil mangga dia memberikan amalan ieu walaupun ada perbedaan jeung mursid anu awal tapi ieu mursidna tos kamil mukamil eta tos kenging makdunan izin mursid anu awal henteu berbedaan jeung mursid anu awal nu kadua kartos tapi statusna eta mursid nu neraskeunana tos sami dugi kana kamil mukamil ari cirina kamil mukamil sampurna ning sampurna eta secara majaz secara syariat anu dikesankeun ku para kakasih-kakasih Allah. Ari mursid teh kumaha cirina? Tos raufan, satiron, aliman. Raufan, hilim, nyaahan, deudeuhan, bijaksana. Satiron nyumputkeun aeb, nyumputkeun anu henteu patos didugikeun. Satiron bahkan nyumputkeun perkara kahebatan, nyumputkeun perkara karomah. Anu ku Allah dihaturkeun kana dirina ge disumputkeun ku mursid kamil mah alimun
da sok sieun kajebak anu akhirna jadi paranormal. Maka kumargi kuat istiqomah dina kalimah la ilaha illallah ketauhidan dan ngarasakeun diri anu hamba di hadapan Allah, maka selamat. Tos selamat itu maka itu dugi kana makom bako. Tos makom bako ya itulah wilayah musim. Mudah-mudahan ku Allah urang disarangkeun salamaran tenang amin. Lamun tos mursyid kamil mukamil ya di mahfud, dipelihara ku Allah. Di mahfud teh dipelihara. Jangankan masuk ke wilayah kolbun dan ruhnya, syaitan dan iblis itu mau mendekat pun sudah terbakar. Nah itulah urang mampu para mudah-mudahan tetap diangkat amin. Singkat sana kumaran tenang amin. Lalu Nabi naon maksud kunaon dibedakeun sawios da mana nama sami ngan keur ngabedakeun bahwa Nabi lain wali, wali lain Nabi. Sabab wali tetap anu mutabaah ka Nabi. Wali anu mutabaah ka Nabi. Tinggalian dina tafsir muhit penjelasanan. Jadi mangga teraskeun. Bihaqi la ilaha Muhammadur Rasulullah. Ku Allah dilalajokeun dinaminan tajalli. Ditemrakeun maha agungna, maha kamuliaanana, maha sampurnana Allah. Ditemrakeun, ngan ditemrakeunana yakin Allah maha dohir, yakin Allah maha batin. Yakin bahwa pada mela Allah teu aya sekat. Lamun Allah terus berkehendak, idza arada sayan ayyakula lahu kun fayakun. Kan ku ukuran urang manusia biasa mah masih dipapantes amalna, takwana, dipapantes ku urang. Oh, pantes ya. Tapi bagi jalmi-jalmi nu tos dimusahadahkeun ku Allah, tos ditetap tingkat muntahi geus teu ragu deui keimanan ka Allah, maka Allah najalikeun, nemrakeun, negerakeun, ngadohirkeun maha ayana Allah. Contoh, ari keur urang kan bangsi keneh berkesinambungan dina kedudukan adat kan. Urang osok teunuh osok bobo osok. Wujudun bi wujudin. Nyayana teunuh ku sabab can sare urang. Ayana sare ku ayana tuluh itu adat anu dihaturkeun ka manusia. Tapi kadang-kadang hamba Allah anu tos bade ditajalikeun ku Allah, maha ayana Allah al hayyu anu maha hirup, hayyul qayyum la ta'huduhu sinatu wala naum, anu teu nunutan, teu pernah nunutan. Da Allah mah teu kasipatan ku nunutan jeung teu kasipatan ku bobo, tara nunutan tara kulem. Maka dilalajokeun maha ayana Allah sifat la ta'huduhu sinatu wala naum. Kahiji hamba nu dipilih ku Allah eta hamba jadi tetunuh. Duka sabaraha bulan, duka sabaraha taun. Ngalain nu hamba. Maha dohirna Allah. Nu maha sampurna hartos. Urang tuluh kan mun teu sare 2 poe, tuluh pokoloyongan daras. Keur hamba Allah anu dicabut rasa tunuhna sabab Allah nu maha sampurna, anu teu kasipatan ku sifat tunuh sabab sifat tunuh eta teu sampurna kangge Allah ari kangge urang ada manusia. Maka akhirna Allah ngalalajokeun eta hamba henteu ngantuk keur ngalalajo. Ta eta hamba anu tos nuju musyahadah ka Allah lain ngaku diri hebat, lain ngaku diri leuwih ti batur. Walaupun dirina dihaturan ku Allah khawarikul lil adat, keluar dari adat. Kangge hamba anu nuju musyahadah, anu nuju muayyanah ku Allah dihaturkeun, maka eta hamba semakin merasakan maha ayana Allah, nu maha sampurna, nu maha agung. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, la ilaha illallah, la maqluba illallah, la ilaha illallah. Entos
dugi kadinya kembali deui kana makom biasa-biasa tapi hate bako sareng dat nu maha bako dibakokeun eta hamba dina emam dina eut dina bingung henteu lali ka dat Allah karunia ti Allah lain bako seperti bako dat nu maha bako ngan dina bahasa dibakokeun da mun ngabakokeun da Allah sabab hate anjeun dibakokeun berkekalan ingat Allah layak anjeun masuk surga Allah amin di dunia nu dikir bener mah nikmat di dunia ge di akhirat duanana di dunyana tepang sareng Allah di akhiratna tepang sareng Allah waliman khafa maqama rabbih jannatan nah kitu jeung pikeun jalmi sieun ku makom agung makom kasampurnaan Allah rasa sieun teu keng rahmat rasa sieun teu keng ridho sieun teu keng anugerah maka eta balukar tina rasa sieun anu karna sieun ku dat Allah maha sagala-galana rasa sieun pinuh ku rasa hormat ku tawaddo ku keyakinan ku ibadah maka eta jalma dihaturanan karunia nu tak terhingga nyaeta tepang sareng Allah di dunia kalayan ku Allah dihaturkeun di tepang di sawarga tepangna kumaha lain cara akal anjeun tepangna kumaha lain ku jihad anjeun tapi cepangna lain ku cara jeung kumaha tepangna karena kehendak Allah yaf'alullahu may yasha wa yahkumu ma yurid ku la ilaha illallah da urang mah teu boga teh nu gaduhna anjeun mudah-mudahan Allah netepkeun sapapaos ka urang sadaya amin netepkeun di dunia netepkeun di akhirat yusabbitullahu alladzina amanu bil qaulis sabit fil hayatid dunya wal akhirah hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh